Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Sinting. Ayeuna kantun bagean anu ka salapana. Karawasnya parantos dugi ka anu salapana deui. Atuh ieu dongeng Jaka Sinting teh mangrupikeun karyana Kang Asep Gun ti Palihan Bandung Majalaya. Ka Kang Asep Gun haturkeun sewunuhun laksaketik kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah kangge dipedar ku Mamang dina channel ATE Official ieu. Mudah-mudahan Mamang salamina sing aya dina kasehatan, sehat jasmani, sehat rohani, sareng aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh umumna sadayana, urang sadayana oge sami, mudah-mudahan sing aya dina katentreman, sing aya dina kasehatan, sareng aya dina kabagjaan. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng sumanget intina mah kasih Mamang anu medar ieu dongengna. Di komen sareng di like-nya anu saseueur-seueurna. Lainna naon Mamang mah sok bingah sareng sok resep upami mawasan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Aya anu rupi-rupi nya, aya ti Garut, Bandung, Majalengka. Aya deui anu ti Riyadh, aya di Taiwan. Wah, seueur-seueur deui nya. Maka aku kitu ku kieuna mangga sok gerak komen lah, komen. Da teu ngangge pulsa yeuh kantung di komen di seratnya. Ari komenna mah teu langkung nya. Bade ngahina mangga gitu nya, bade muji mangga. Tesabab saur Mamang oge resep galeuh teu resep ulah galeuh. Lamun mah nya resep hatur nuhun. Utuh atuh upami teresep nyaha punten nya. Sabab Mamang mah masih kene tahapan diajar ngadongengna. Jadi seueur bahasa anu kirang katata. Atuh langkung saena deui upami di share anu saseueur-seueur nanya dina Facebook, dina Twitter, Instagram, lah seueur lah nya media-media sosial anu sanesna deui. Lainna naon ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan nyakseni ieu jujutan carita dongeng Jaka Sinting bagian anu kasalapan ieu. Atuh ngarah teu nyangklong ting kana waktos, sumangga urang lajengkeun deui ieu dongeng Jaka Sinting bagian anu kasalapan. Kumaha cenah jucungna kamari teh nembe dugi ka Jaka Sinting keur tarung patutunggalan ngalawanan Ki Durgalapati salaku Garong Grot nyata Garong Tikaraman Maung Tutul gitu nya. Kumaha cenah jucungna, hayu ah sor cikopina betot samakna pageuhan tali kolorna bisi merezel morozol tengah jalan tumpak dungdung des. Ningali Jaka Sinting seperti kitu. Muka aha, napsuna Ki Durgalapati. Manehna harita ngeplesat deui wae. Narajang ka Jaka Sinting, malah ayeuna mah bari ngirimkeun serangan jarak jauhna. Katempo tina dampal leungeun katuhuna Ki Durgalapati. Kaluar gulungan sinar hideung anu katelahna ajian setan ireng. Lamun seukeuna kana sasaran, geus pasti eta Jaka Sinting teh bakal tutung sapana harita nyawana oge moal katulungan deui. Tapi Jaka Sinting oge najanji ge anu hare-hare seperti kitu. Manehna sabenerna mah tatadi ge geus taki-taki nalika gulungan sinar warna hideung geus hampir nepi kana badan Jaka Sinting. Jaka Sinting nyeot ka handap nyururuk curelat jeleng cumbalik cerek ceregeden. Jaka Sinting geus nangtung mancu bisa tukangeun basar kawi katut balad-baladna. Atuh antuk nama eta gulungan sinar warna hideung teh numbrang kana tangkal kai anu sakitu badagna. Anu ngalantarankeun eta tangkal kai anu sakitu teuas jeung badagna teh ancur paburisa bari tutung geheng kakeunaan ku ajian setan ireng. Seak siuk parasa tok tua
dahan anu kahanten ku ajian Kidur Galapati kot ka langsung Perang paburincai tutung ku hebat-hebatna ajian setan ireng Kidur Galapati nempo seranganna gagal jeung ngareret ka Jaka Sinting anu geus aya di handap Kidur Galapati jadi pohara nafsuna manehna asa diheureuykeun ku Jaka Sinting tuluy wae Kidur Galapati manehna ngebelesat turun ngudag jirimna Jaka Sinting ya curela curali curali cere ceregedeg harita Kidur Galapati geus mancu nangtung di hareupeun Jaka Sinting sedengkeun ari Basar Kawi jeung balad-baladna anu karek mireung ka Jaka Sinting anu geus aya ditukangeun maranehanna Basar Kawi jeung balad-baladna gentak malundur pikeun maranehna mah rek ngalalajoanan we kana tarungna Kidur Galapati tarung anu mokaha tarung anu rongka jeung tarung anu hebat pok kadengi Kidur Galapati sesentak ka Jaka Sinting monyet bagung nyoga doi lain kitu carana mah euy geus hayang tereh-tereh di podaran meureun ku dewek Andika nya ceuk Kidur Galapati kituna teh bari corela jeleng Kidur Galapati geus ngagajleng di wae loncat ngirimkeun panarajang ka Jaka Sinting peureupna anu badag buleud ngabelesur ngahiuk bangbaraan ngadius dina wangun pasangan jurus tutu gunung oge dibarengan ku tanaga lapisan anu meh sapinuhna Kidur Galapati ayeuna geus bener-bener hayang gerang ngabinasakeun Jaka Sinting bakat ku nafsu anu geus teu kawadaan atuh Jaka Sinting et kelanan bah kelanan naon dia teh bah naon masalahna di antara urang bah rasaan mah uing da teu wauh ka abah teh jeung teu boga masalah di jeung abah ceuk Jaka Sinting kituna teh manehanna bari ngagilakeun awakna kagigir nyingkahan peureup Kidur Galapati anu ngabelesur ngadius ngahiuk bangbaraan anu angin samberanana kot karasa panas cirining Kidur Galapati mibanda tanaga lapisan anu teu bisa dianggap enteng Kidur Galapati teu nembalan teunggeulana anu tadi anu ngan ukur ngahakan angin teh ngajadikeun manehna leuwih ngaronjatkeun deui ajen pangartina harita dua leungeun Kidur Galapati katempo ranggah kaluhur ngawangun cakar maung anu rek ngeregem mangsana eta ajian teh disebut ajian macan kumbara salah sahiji ajian andalan manehanana geus ngarasa jengkel ka Jaka Sinting anu ngalantarankeun manehna kudu ngawatek ajian macan umbara Hei, bocah bagung, rasakeun sia. Modar deuleuh ayeuna mah deuleuh. Rasakeun sia. Up, iya. Curela, jeleng, belesat. Harita. Awak Kidur Galapati. Geus ngabelesat di wae. Gerakanana cepet nakeranan. Ampir teu katuturkeun ku panenjo panon biasa. Sararea anu aya di dinya pada kata aji ku eta jurus Kidur Galapati. Anu hebat tur aheng tapi Jaka Sinting mah manehanana biasa-biasa we harita teh samalah manehna teh ayeuna mah teu ngejatina tempatna manehanana jiga nu ngahaja ngadaguan kana datangna panarajang anu jadi lawan Harita awak Kidur Galapati anu keur nyuruntul bari kadua leungeuna ranggah rek ngarameus kana beungeutna Jaka Sinting kumanehna dipapag ku teunggeulan tutu geni anu tangtuna lain teunggeulan biasa atuh antukna mah dua kakuatan anu pada dieusik ku tanaga lapisan
bentrok di tengah-tengah geus teu bisa dipondah deui. Hiak siu kadu das kadu das kadu das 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 koreang kedebut bareng jeung kitu. Awak Kidur Galapati harita ngegedebut ka handap. Sedengkeun Jaka Sinting oge manehna ngajari jeung mundur ka tukang. Untungna manehna mah teu nepi ka rubu, masih bisa nahan ngajaga kasaimbangan badana. Harita Kidur Galapati gancang ngorejat udang deui. Satuluyna langsung manehna ngawangun pasangan deui, taki-taki pikeun mindo deui maju narajang. Hei, anak bangsat, Tetela, Andika, bukan ilmu anu cukup lumayan dele. Tapi, ulah wakabunga dele. Kaulah cenderung masa katiti pangarti ku diri Andika. Ayin nama ye, rasa gendai dele. Pangan diwasa kaulah anu sajena. Curelak, jeleng. Kidur Galapati. Manehanana, jika nunggis tersabaran dei. Gesayang, gerang abinasakan Jaka Sinting. Atuh Jaka Sinting sorangan manehanana teu mikeun. Lamun mah ieu dibinasa ku nu jadi lawana. Antukna harita anu tarung teh beuki ragot. Sarua pada-pada lingas jeung hese diarah kalemahanana. Kidur Galapati teu sirikna ngatrukeun sakabeh ilmu panembu jampe pamakena. Tapi hiji oge can aya anu meneran keuna kana sasara. Jaka Sinting gerakanana kesit nakeranan. Kesit ningkahan panarajang anu jadi lawana bari jeung dibarung ku cikikikan seseria ari gerakanna mah hese di ala bongona malah kalobana mah Kidur Galapati anu mindeng kabeunangan ku panarajang Jaka Sinting. Untungna salila ieu Jaka Sinting mah can bener-bener ngaluarkeun jurus andalanana ukur kitu wae manehanana sakadar ngabela diri tina serangan anu jadi lawana. Mehana ngabela diri ngan ukur ngaluarkeun jurus-jurus dasar anu eta oge bari dibarengan ku tanaga anu meh sapinuhna. Sabab memang manehana oge surti kahebatan Kidur Galapati teh teu bisa dianggap enteng ku dirina. Mun seug lain Jaka Sinting mah anu jadi lawana tangtu kita tadi oge geus kudu kasorang. Sanajan jiga anu heureuy harita Jaka Sinting gerakan-gerakanana. Tapi sabenerna Jaka Sinting oge memang teu gagabah. Sabab katempona Kidur Galapati bener-bener jiga anu arek ngabinasakeun ka dirina. Para wargi sadayana, harita anu tarung patutunggalan geus liwat kana 300 jurusna. Ngan tapi can bisa ditangtukeun saha nu bakal unggul jeung saha nu bakal kasorang. Geus katempo Jaka Sinting jeung Kidur Galapati awakna geus pada-pada baseuh ku kesang. Kesang badag, kesang tiis geus ngara gajag. Maseuhan badana sewang-sewangan. Bahkan Kidur Galapati sorangan manehana geus karasa leuseuh tanagana. Lila kalilaan mah Kidur Galapati teh jadi hampir biakeun tanaga. Najan hatena masih kene nafsu ngagerung, ngagedur dina jero dadana. Jaba hiji oge seranganana can kungsi aya anu meneran keuna kana marasna. Sakalieun keuna oge, lawana teh jiga anu teu ngarasana naon. Pelebah dieu nandakeun daya tahan Jaka Sinting teh teu bisa dianggap enteng. Harita tarung geus liwati 400 jurus. Atu antuk nama corela jaul celagadan. Kidur Galapati awakna ngajaul ka tukang satulina mancu ngajauhan Jaka Sinting. Bari pok cumarita bari popolotot. Hei budak edan, hebat oge ilmu Andika dele. Menggeus ya anak monyet, kacape-cape asana teh ngalainan mangkluk burung jiga ilaing mah. Dogol, Sapri, Jahim, hayoy, urang mantog deui ka leuweung. Antep mangluk sedeng seperti kieu mah euy. Sina diladenan we ku si Sarkawi. Kitu ceuk Kidur Galapati. Bari leos we manehanana mah. Ngaleos ngejat ninggalkeun eta patempata teu ngareret-reret acan ka Jaka Sinting.
nempok itu anak buahna si Dogol, Jahim jeung Sapri. Anu tadi digerawan ku Kidul Galapati. Tuk kudu digerawan kadua kalina, langsung wae cung jeleng nuturkeun ka mana gegedugna lumpat. Itu si Uwa cager teh nya euy. Nasa atuh bari mah oge anu ngajak gelut. Anu ngamitian manehanana, anu ngajak geusan manehanana. Jadi atuh anu sedeng teh kuring atawa si Uwa nya. Haduh. Capeun meureunan nya. Haduh. Atunya hanjuk we ah. Rek beralik mah. Ceuk Jaka Sinti jeung serikeun ka Kidul Galapati anu pating jorela ngajleng ngejat ninggalkeun eta patempatan. Para wargi sadayana. Atuh di eta patempatan teh nyesa tinggal Bah Sarkawi jeung kadua baladna. Anu araya didinya kene. Ki Badrun jeung Ki Sugri. Harita kita tadi oge geus peot hatena teh. Komo nempo Kidul Galapati. Anu kumaranehna dianggap jago kalah jicir. Bari ngagerendeng jiga anu aral tapi beda jeung Bah Sarkawi. Bah Sarkawi harita ngadon ceceuleuweuhan ditujukeun ka Jaka Sinti. Hei, jeung dewek si lain ayeuna mah deuleu. Hayo, maju siap bagung. Montong cecengiran wae dasar kunyuk. Ceuk Bah Sarkawi kapalang asong. Manehna rek nyang hareupan Jaka Sinti. Nepi ka kumaha wae oge, kitu pamikirna. Aba. Embung ah. Aba ah. Uing embung horea. Gelut jeung gelut wae. Bari watir kasih abahna oge. Jigana geus norok tok tuurna. Tila oge, abah mapan kabur. Ceuk Jaka Sinti. Manehanana mah panas ka Bah Sarkawi. Anu caritaanana matak panas kana ceuli Bah Sarkawi. Edan sia. Beki calutak sia diantepkeun teh. Dipodaran deuleuk ku dewek ayeuna keneh oge deuleuk. Dasar begung, monyet stres deuleuk. Kituna teh curelak. Jeleng Bah Sarkawi langsung ngagajleg nyebrut majuna raja ka Jaka Sinti. Harita pas nalika ngagajleg manehna sakilat seret nyabut bedogna diabar-abar sehingga ngajadikeun gulungan sinar warna bodas. Bedog anu sakitu panjang jabar ubak teh ngabelesat rek migas beungna Jaka Sinti. Bener-bener geus teu kawadahan deui jiga nama nafsuna Bah Sarkawi dina waktu harita. Et. Dasar aki-aki bedagongnya. Lalawo ora eta bedog meni seukeut kitu, kadereut bah. Jeuk Jaka Sinting, kituna teh bari gentak mesat tongkatna. Hiak siup presak. Satuluyna eta tongkat dipake nangkis bedogna Bah Sarkawi anu ngabelesat. Siak siup terang siup terang cerjeg panggil tarik deg. Bah Sarkawi awakna kontan ngajarik jeg mundur katuka. Sedengkeun bedogna harita langsung potong jadi dua. Leungeuna oge karasa asa komper jeung panas nyanyang uta. Eta teh bedog atawa tahu bulat bah. Tidak tahu bulat jika nanya dipandaina bah. Piraku ah bedog meni uluh kitu jeung potong sagar upa pira oge diadu jeung regang garing. Ceuk Jaka Sinti jeung sarikeun ka Bah Sarkawi bangun ngahampas pisan. Bah Sarkawi teu nembalan manehna langsung depak awakna murukukung jiga ucing anu geus tipacilingan. Nalika geus ngukukung sabrut Bah Sarkawi teh maju dina rajang kalawan make ajian pamungkasna nyaeta ajian lancah maung. Lamun saha wae anu kakeunaan ku eta ajian geus tangtu bakal tutung saawak-awakna. Hampir sarua wae jeung ajian milikna Kidul Galapati. Tapi Jaka Sinting oge geus bisa nangguh kana naon anu bakal dilakukeun ku Bah Sarkawi. Manehanana tetep nangtung cicing regenek.
dina tempat na henteu ngejat sasiku siku acan harita barang awak basar kawi geus deket ramo-ramona anu semu carucukan teh harita kujaka sinting langsung ditewak terus diparieuskeun iak siuk bret bret kret wadaw. Dina kayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna ka Bujeng Seep wadia balat ateh official keun atunya ieu dongeng Jaka Sinting urang dugikeun ka dieu heula. Insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui kumaha jucungna dongeng Jaka Sinting. Atuh sateu acana mamang amit mungkur amit mundur dipaenon para wargi sadayana. Mamang rada dihapunten anu sageung-ageungna bilih mah ngadongeng dina waktos ayeuna rada sakedap. Jalaran mamangna aya kaperyogian anu ngadadak. Atuh ieu mah tambah haseum wae nya ngadongeng anu kursa kedap. Ayeuna urang lajeng kana maosan komen-komenan anu asup kana dongeng Jaka Sinting bagian ka-8. Atuh nu kahiji aya Kang Holis Rijal Bandung hadir mang hatur nuhun Kang Holis hatur nuhun wilujeng manco wilujeng ngabandungan. Salajengna aya Heri Heriana alhamdulillah manco deui Kang siap hatur nuhun Kang Heri hatur nuhun ya aduh nembe pendak ya hatur nuhun. Salajengna aya Laksono Hendro si mamang langganan alhamdulillah hadir teras Mang Agus hatur nuhun pisan dongengna katampi ku kabingahan salam baktos we ka mamang. Sareng ka Ateya Channel mugi dipaparin kasehatan lahir sareng batin amin amin di Allah rabbal alamin hatur nuhunnya eta anu di sejak ku mamang teh nya doana kitu deui ka para warga sadayana mudah-mudahan atunya salamina tetep aya dina kasehatan. Salajengna aya Elhatman 143 alhamdulillah Cianjur Mekah selalu hadir manco Kang hatur nuhun pisan Lope 2 biasa berbintang ada hatur nuhunnya Cianjur anu ayeuna aya di kota Onta hatur nuhun. Salajengna aya Kang Baimbay tumpak tungtung des manco terus mantul pisan isuk-isuk sasarap bari di baturan ku si Jaka. Salam ka para manco mania hatur nuhun mang di negeri Ontama isuk keneh aduh nyanya benten opat benten 8 jam atau benten 4 jam ya upami telepat mah upami di Indonesia tabuh 12 berarti di Arab mah tabuh 8 lah kena lagunya asa benten 4 jam pamit telepat. Salajengna aya Kang Teddy Rahmat alhamdulillah parantos di pageuhan tali kolorna siap mancamania mang oh siap untung mamang mah tara make kolornya sok make sarung we lah. Salajengna aya Kang Atta Artawan mantap dongeng seru siap siap hatur nuhun Kang Atta Artawan. Salajengna aya Kang Hendy Rustandi salam siang Kang mugia sukses selalu sor ah talian tali kolorna brol porosotkeun sakabeh benendon hirup. aduh hatur nuhun Kang Hendy hatur nuhun. nging diporosotkeun di panon batur nya isin aduh. Salajengna aya Kang Ahmad Saifuddin alhamdulillah sehat mang manco des euy siap hatur nuhun Kang Ahmad. Salajengna aya Kang Reja Ali Rahman hadir mang 10 jempol karena carios ieu top Marco top siap hatur nuhun Kang Reja 10 jempolna seur-seur teuing nya mamang oge gaduh jempol guru 2 berarti 10 kali ngacungkeun panggitannya hatur nuhun nya ka Kang Reja. Salajengna aya deui Teh Rani Suryani Karawang Johar hadir Kang oh siap Teh Rani wilujeng mangga linggih. Salajengna aya Obet aja waduh ya sami-sami wilujeng Bandungan lah. Salajengna aya Teh Linda Imut manco terus siap hatur nuhun Teh Linda 2 jempolna. Salajengna aya Kang Sena Edi Ruhiana hadir manco mang siap mangga-mangganya sor cikopina nya betul simbutna jeung pageuhan tali kasur nanya bisi ti soledad. Salajengna deui aya Teh Yulianda Belia pogot mamang hatur nuhun nya jempol 2 na Teh Belia ti Tasik upami telepat mah. Salajengna aya Teh Is Yuliani Riad manco siap ti Riad nya negeri Onta siap hatur nuhun jempol 3 na.
Salajengna aya Prabu Arjuna, mantap. Siap, hatur nuhun. Salajengna deui aya Kang Amin Munawar. Assalamualaikum, hatur nuhun. Akang atas hiburanna, siap-siapnya. Urang-urang pada hiburan gitu nya, lamun resep nya mangga lalajewanan. Upami teu resep nya disekip we, disekipnya. Salajengna deui aya Kang Ata Artawan. Abi Kang caket Biptol Huda 20 genep Desa Batu Sumur. Oh, siap, hatur nuhun nya. Atuh upami kitu mah masih ti alumni Manonjaya nya, alumni anu jadi wakil gubernur gitu nya. Mamang ge kantos ngawas di dinya teh kirang langkung 8 tahunan lah. Salajengna aya Kang Dadara, manco deui ki. Siap, siap, hatur nuhun. Salajengna aya Kang Setia Budi, manco bari ngopdud, ngopi udud. Ya, pusing ngalepus bari ngicing. Hatur nuhun, hatur nuhun. Salajengna aya Teh Wiwin Subang, manco hatur nuhun pisan Kang. Siap. Salam kenal Teh Wiwin, abdi di jalur pantura. Salajengna deui aya Kang Agus Sumantri, Mandeko Garut. Siap, Garut nya. Dodol hitam manis dodol Garut tambah tiris nyo, dodol. Siap, hatur nuhun. Salajengna deui aya Tami Malihah, Pogot selalu. Oh, siap, hatur nuhun. Kang Mimis Keling, Tepang Dangu. Oh, siap, wilujeng, wilujeng nya. Wilujeng Mandeko bari mayunan cai kopi jeung ulen kulub suuk, kulub sampe. Salajengna deui aya Tariat Hidayat. Siap, des, des, gilak, plos. Siap, tarik, tarik, siap, siap, siap. Nggak juru segar rupanya. Selanjutnya dari ayah Kang Muhammad Amin, manco terus, ulah hilap. Jaka sintingna, oke, siap. Tiap dinten, kumamang dipadar lah, insya Allah. Ya, kumamang ewaktos. Selanjutnya dari ayah Kang Yaya Subrata, nuhun, sami-sami Kang, ya. Paket, hatur nuhun. Selanjutnya ayah Teh Tanjung Baru, hadir, Sumatera Selatan. Oh, siap, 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 ya. Dobe nyawa lu, gitu, ya. Dawat tiba si kolai. Atur nuhun teh, wilujeng wilujengnya, wilujeng ada ngukun kasadayana. Atuh sakitu komenan-komenan anu lebet karena jajar carita dongeng jeka sinting anu bagian kadalapana. Atuh kukitu-kukiana mamang ayuna sate acan, amit mungkur, amit mundur, tipayunun para wargi sadayana, mamang kahiji nada dihapuntannya anu sageng-agengna. Bilima aya cariosan mamang anu nemprang kana saban-saban tarang notok kana saban-saban babatok. Maklum da manusanya tempatna salah jeung hilap, maka mamang tawakup anu sageung-ageungna nada hapunten sageung-ageungna. Celak herang celak putih, jalan gede sasapuan, narawangan caang bulan caang tanggal 14 bulan purnama nada dihapunten ka sadayana. Atuh nada dihapunten di ka mamang. Bilih mah ieu dongeng dina anu ayeuna ngukurasa kedap margi mamangna ieu teh aya naon aya kapariogian gitu nya, kapariogian bari ieu teh parantos jam genep gitu nya. Di dieu mah jam genep nya. Jadi hapunten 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 nya. Saterasna ngaturkeun seunuhun lak saketika bingahan ka para saderek sadayana anu parantos manco setia ngabandungan jejer carita jaka sinting ieu. Atuh ku kitu ku kieuna hayuah mamang sajamit mungkur ambit mundur tipayunun para wargi sadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wa inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayuah.